Innal hamdalillah nahmaduhu rahman asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada 3 poin yang apabila kita mendapatkan sebuah kesulitan, maka kita tetap harus tersenyum di hadapan Allah. Jadi sok sanaos jalmi keur mayunan hiji masalah, omat payunan Allah mah tong milu jamedud. Tidak boleh orang menampakkan sesuatu di depan Allah seolah-olah dirinya adalah orang-orang yang sedang diberikan kerugian oleh Allah. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan di antara ciri orang yang dia itu memiliki hati yang tenang, qalbun salim, di antawisna di mana ku Allah menuju diuji berbagai persoalan dia selalu tersenyum di hadapan Allah. Walaupun mungkin di depan manusia tidak bisa dibohongi. Jalmi ibunya di payunan jalmi malah tiasa dibohongan, tapi payunan Allah mah wayahna. Kenapa? Karena Allah tidak menginginkan hambanya dengan cara bagaimanapun menciptakan hambanya dengan sesuatu yang dapat merugikan dirinya. Makanya ku Rasul diterangkan satu, apabila orang sedang beribadah maka dia masih tersenyum di hadapan Allah. Ibadah teh ulah jemedut Bu. Manya urang keur salat jemedut ka Allah teh entong. Ibadah mah kudu sumringah, menimbulkan rasa bahwa dirinya optimis sedang berhadapan dengan Allah. Sabab simkuring ninggal jalmi aya nu keur salat teh siga anu teh sumana. Aya nu keur ngadoa ka Allah teh siga anu teu nimbulkeun keyakinan. Kelihatan dari mukanya dia model kieu we. Lamun urang kaondangan papanggih jeung panganten cing kumaha. Ya, wayahna we keur teu ngeunah keur teu boga duit ge wayahna seuri. Ya. Dan nanti puncaknya kita tetap harus berdoa, begitu. Kenapa? Karena kita sedang beribadah di depan Allah, tidak boleh menampilkan sesuatu yang dapat merugikan diri kita sendiri. Muka 2 nya jalmi hiji nuju ibadah, yang kedua sedang melayani keluarga. Bagaimanapun ketika kita melayani keluarga itu akan berpotensi menimbulkan sesuatu yang dapat merugikan kita kalau kita sedang tidak ataupun kalau kita tidak tersenyum. Urang tampilkeun payunan Allah, payunan keluarga, bahwa kita betul-betul berada dalam keadaan yang sedang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, muka 3 nuju thalabul ilmi. Ya. Ibu, bapak anu kudu ikhlas teh lain ustad hungkul. Kalau ustad disuruh untuk ikhlas menyampaikan sesuatu, kudu ikhlas teh lain ustad hungkul. Semua termasuk jamaah. Jamaah pun harus ikhlas mendengarkan ustad. Ari ustad kudu ikhlas kiranya ngadugikeun materi. Ari jamaah teh ikhlas ngadengikeunana. Teh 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 sinkron. Kenapa? Karena keikhlasan ibu bapak ketika mendengarkan, ketika dia menerima ilmu itu akan membuat kita sehat. Sehat kita sok coba. Urang nuju diajar, nuju nyari ilmu banyak. Terus urang teh ibu bapak dalam keadaan yang betul-betul kita sumringah, ikhlas itu akan terasa sekali. Jadi sehat ka urang. Da moal ngeunah ngaji bari ka kerot ngewa ka ustadna, da moal ngeunah moal. Sajam ge asa 4 jam eta teh. Tapi kalau kita lagi ikhlas, mungkin 2 jam saja sudah tidak terasa. Naon sababna? Hatena keur merean. Tilunya ieu, omat catat ku sadayana. 3 anu urang selalu harus tersenyum dan ikhlas. Pertama lagi ibadah, yang kedua lagi melayani keluarga, dan yang ketiga lagi thalabul ilmu. Artos mata sakirana ibu bapak keur diajar keur nyar ilmu berat mending kene bismika Allahumma ya wa. Jadi daya beban ka ustadzanya, naon sababna moal aya masalah daripada ibu memaksakan tetapi kita berat hati itu berat. Dipolkeun we dipolkeun. Sok ngarah jadi ngarah naon? Ngarah jadi naon? Ngarah jadi naon Bu? Ngarah jadi obat. Ngarah jadi urang atau obat Pak bagi kita semuanya. Nah,
Bapak-bapak, ibu-ibu, ini mungkin mukadimah dari saya mengawali pertemuan ini. Mudah-mudahan pertemuan yang Allah sampaikan kepada kita sebagai rasa syukur kita kepada Allah, mudah-mudahan bulan Ramadan kirang langkung sababaraha dinten deui urang tiasa dugi deui. Alhamdulillah. Mungkin wargi urang lainna duka tos di marana bu ayeuna teh duka diproses mana ayeuna teh tos mayun ka Allah nya nu kamari ngarantunkeun. Urang mah alhamdulillah dugi kana waktosna, mudah-mudahan teu aya parobihan. Upami ayeuna teu aya parobihan, insyaallah sasi Ramadan ayeuna jatuh pada tanggal 1 Ramadan. Ya. Ini ngarah teu rame we atuh. Ayeuna teh cana naon geus pabeulit. Moda ibu-ibu eta mah kira coba bunya. Bulan puasana encan geus meuli baju lebaran di bulan Januari. Mun asa riweuh berarti bulan Februari geus meuli baju. Geus ngaput baju. Da cenapa ti ayeuna we cenah meser acuk teh ngaput teh naon? Cenah bilih ieu, cenah bilih engke mah pararimu cenah di pasar teh cenah. Mata ka ayeuna mah karosong keneh. Atuh puguh we meuli baju ti ayeuna, Bu ngaput ti ayeuna ten poe lebaran sereg. Ya. Nah, jadi kuncinya mudah-mudahan tahun ini adalah tahun yang normal bagi kita semuanya. Insyaallah lah. Da simkuring yakin Bu boboran ayeuna mah Pak mah ayeuna naon. Sok ketinggal udah itu. Lamun ayeuna aya nu ngagilakeun deui jadi teu meunang di kos kawas kamari udah luar biasa. Kenapa? Urang gaduh pawang atuh ayeuna mah. Gaduh pawang hujan. Insyaallah moal aya naon. Tengah di Indonesia mah Pak, bakat tinggu capek mikir Bu, beres yana torojo rara. Ieu teh cikeneh yana geus can beres ieu teh. Namanya beres yana teh. Yana anu eta teh geuningan anu leungit di dahar orang. Tah ayeuna torojo rara. Tah di Indonesia mah kieu we garah rame teh Bu. Kenapa Bapak Ibu? Supaya kita ada piomongeun hirup. Sabab lamun hirup teu piomongeun moal rame sakitu we nya. Ini yang pertama. Yang kedua, kita akan terangkan kenapa syariat di dalam Islam ketika Allah menganjurkan untuk ibadah itu hampir semuanya diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Sok tinggal Bapak Ibu aos dina Quran. Allah merintahkan salat ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila salat. Allah merintahkan puasa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Hampir semuanya, tidak ada satu syariat pun yang tidak dipanggil kalimat ya ayyuhalladzina amanu. Pertanyaannya, kenapa Allah memanggil orang aman untuk beribadah? Sok dugikeun ka ayeuna Pak. Ibu bapak udah diajar udah bulan dugikeun ka ayeuna. Nah hasilnya jalmi rek kudu ya ayyuhalladzina amanu. Naon sababna? Da ngumah beungeut mah ngumah rarai mah tong boro-boro orang Islam. Jalmi kafir ke bisa. Tapi kalau dia membasuh muka untuk mengikuti cara wudhu eta mah moal tiasa kudu aya iman. Maaf ya. Orang Buddha puasa. Orang Hindu puasa. Yahudi juga puasa. Tapi nah puasa di bulan Ramadan dipanggilnya dengan ya ayyuhalladzina amanu. Sabab puasana nu itu jeung puasana nu ieu beda. Karena apa? Karena ada yang mendasari sesuatu yang tidak sama. Ada yang mendasari sesuatu yang tidak sama. Apa? Ya ayyuhalladzina amanu. Cobi Bapak Ibu simkuring naros. Aya rukun iman aya saberiji? Dan genep. Hiji iman ka Allah, dua malaikat, tilu kana kitab, opat rasul, lima qada qadar, genep poe kiamat. Sok urang terangkeun ieu. Tah mata disebut ya ayyuhalladzina amanu teh ibu bapak kudu ngayakini dan kita mengakui adanya 6 poin yang ini. Mata teu enteng jual puasa da kudu aya genep bahanna. Jami jual puasa salat mata loba jami kata Rasulullah ruba shaimin, banyak orang yang dia sahur tapi dia hanya untuk menahan lapar dan dahaganya saja. Kenapa? Karena tidak didasari oleh 6 poin ini. Seringkali tidak didasari dengan 6 poin ini. Dan 6 poin inilah yang paling Bapak Ibu sentral di dalam ibadah apapun.
Sampai nanti ketika kita beribadah, Bu, ketika kita dipanggil oleh Allah, maka semua ketika manusia dipanggil oleh Allah, da moal aya kalimat anu pangakhirna iwati kalimat la ilaha illallah. Nah, kenapa? Karena di sini ada dasar keimanan. Ada dasar keimanan. Nu kahiji Bu, panya ya. Ya ayyuhalladzina amanu al-imanu billah. Dasar orang melakukan ibadah yang pertama adalah al-imanu billah, iman ke Allah. Naon ustad anu disebut iman ke Allah teh? Hiji, jodoh urang diatur ku Allah. Dua, rezeki urang diatur ku Allah. Tilu, umur urang diatur ku Allah. Opat, nepikeun ka urang isuk urang bakal aya jeung teu eta teh tos diatur ku Allah. Kalau orang sudah memahami dan meyakini nomor pertama tah nu kitu disebutna al-imanu billah. Bahan anu kahiji nalika urang ibadah tos aya di diri urang. Jadi busa kali deui. Hiji nu ngatur jodoh Allah, dua nu ngatur rezeki Allah, tilu nu ngatur umur Allah, opat nu ngatur urang bakal init ka mana eta teh Allah. Lamun tos aya ieu bahana tah eta nu disebut al-imanu billah. Jadi rek salat eta heula, ibu bade puasa eta heula. Makanya nanti ada orang yang dia, maaf ya, ketika itu kemudian datang bulan Ramadan, maka ketika dia datang bulan Ramadan, bagi orang ini bahagia. Naon sababna? Da dasarna aya iman. Da aya jalmi datang bulan Ramadan da teu ngeunah hate atuh. Sababna karena orang ini biasa maksiat. Malahan ada orang yang dia datang bulan Ramadan teh asa jadi beban. Kenapa? Karena bagi orang ini ternyata dasar imannya sudah hilang. Dasar imannya sudah hilang. Ya. Jadi duka hiji ibu anu ngatur jodoh urang Allah. Dua nu ngatur rezeki urang. Nu katilu nu ngatur umur urang tah eta al-imanu billah. Nah, lamun Bapak Ibu tos nepikeun ka tingkat kitu berarti kita beribadah akan tumaninah. Eta teh namanya satingkat Pak. Bahana namanya hiji iman ka Allah. Mata ku Allah ditinggali, jalmi tinggalnya bakal ku Allah bakal ditembongkeun. Aya jalmi anu usahana ti poporose tapi rezekina saeutik. Nya milikna saeutik. Aya jalmi usahana biasa-biasa tapi milikna loba. Sabab naon? Dan nu ngaturna Allah. Mata kamari simkuring kantos syukuran jalmi anjeunna selama pandemi usahana buburialan Pak. Nuju teh acan aya Covid mah usahana bangkrut wae. Begitu tos corona anjeunna usahana buburialan. Nukikeun ka syukuran ngahaja, syukuran naon? Syukuran ku sabab corona. Mata dina samutana teh terima kasih corona kitu Pak. Abdi teh cenah salamikeun usaha teh keur can corona mah cenah abdi teh, ibu bapak saya itu katanya usaha apapun bangkrut, saya sampai modal ratusan juta habis. Nah begitu dia itu corona ku Allah dikersakeun rezekina dibuka ku Allah. Sabab naon? Nu ngatur rezeki teh Allah Subhanahu wa taala. Ta eta nu disebut al-imanu billah. Sok urang contohan ngaragampil. Urang gaduh toko, gigireun urang aya toko, bu aya parkiran, jual aya mobil we asup hareupeun toko urang. Celek mobil teh di dinya, turun anu boga mobilna. Ari pek teh balanja ka toko belah dieu. Jadi diajar iman ieu, diajar iman. Kade. Cek urang teh nu boga toko urang anu ka parkiran mobil joge we. Ngeunah we. Parkir di urang ari meuli ka dinya. Tah eta Pak. Di dieu ujian keimanan. Padahal ibu kampil tinggal kieu we atuh. Punten tinggal kieu we Bapak. Alhamdulillah ya Allah, parkirna di tempat abdi milikna keur jalmi itu mudah-mudahan we pahalana mah kaum abdi. Ta eta iman ngaran. Ta eta iman teh. Ngan ieu teh berat sakitu. Matak dina ibadah pake ayyuhalladzina amanu teh nu kieu wae berat sakitu. Ya. Kan urang mah jol kitu we ngeunah we parkir di dieu ari balanya ka ditu da boa teuing ku batina keur itu boa teuing pahalana mah keur urang naon sababna karena kita sudah memberikan sesuatu yang berkatupun dengan apa kemudahan bagi dirinya. Mungkin saja dia mau parkir di sana tidak jadi parkir we di tempat urang matak saur Rasulullah lamun aya tangkal nyoronoy tangkal batur nyoronoy ka tempat urang ka tanah urang maka lamun aya ragrat buahna ku urang meunang dicopot ngan bebeja sabab aya hak
anu urang tapi kudu bebeja kanu boga tangkal eta. Tanah anu urang ragad dinu urang ngan tangkal nu itu. Kumaha lamun buahna teh lolobana teh dinu tanah urang? Nya da gampil atuh da emang aya hadisna ku urang teh ragrag-ragrag geus ngapoe. Tapi kan bukan seperti itu. Bagaimanapun tanah ataupun pohon itu, dia hidup dari tanah yang itu, tetapi dia buahnya jatuh di tanah yang kita. Walaupun kata Nabi ada hak, tapi urang bebeja we ngarah naon? Ngarah meunang pahala ti Allah. Ta eta. Jadi disebut pahala ti Allah teh al imanu billah, kuncinya ya di dieu. Nu ngatur rezeki urang Allah, nu ngatur jodoh urang Allah, sampai ke nu ngatur umur urang ge Allah. Ibu bapak tinggalnya bisa boleh diperhatoskeun. Ayeuna rumah sakit bararadak. Dipikeun ka alat-alatna ge hararebat ayeuna mah. Dokterna we gelarna dipikeun ka ngaberebet, tapi ternyata umur jalmi ayeuna pararonok. Pararonok umur jalmi ayeuna. Mata emut keneh si kuring ayeuna nyarios kieu ustad, lamun di hiji lemur geus eueuh nu bongkok berarti umur jelema teh pararonok. Tuh dugikeun ka kitu. Tapi lamun di hiji lemur masih keneh aya nu bongkok berarti umurna paranya. Da ayeuna tos lagi pan nu bongkok. Sababna umurna bu paron, padahal ayeuna mah sagala ayeuna modern. Dugikeun ka ayeuna mah bapak-bapak ibu-ibu nyeri naon wae ayeuna mah dokterna spesialis. Bukan buat apa? Bukan tempat, bukan apa? Sok ayeuna nyeri waos dokterna hiji. Nya. Kemudian nyeri paru-paru dokterna hiji, jantung dokterna hiji. Semua ini sudah oleh Allah atau sudah dipisahkan. Tapi nah umur jalmi paronok. Tah tidinya mata kelamun urang teu iman ka Allah eta teh ibadah teh moal nikmat. Nikmatnya ibadah kepada Allah karena kita al imanu billah itu nu kahiji. Nu ngatur jodoh urang Allah, nu ngatur rezeki Allah, nu ngatur umur tah eta iman bi Allah Pak. Nu kadua. Iya nu kadua nya. Al imanu bil malaikat, iman ka malaikat. Ustaz dari iman ka malaikat kumaha? Ieun malaikat teh nu ngajaga urang. Di dieu aya raqib, di dieu aya atid, Pak. Mata keningan setan ngagoda jelema ti mana wae. Nya, setan ngagoda jalmi ti mana? Ti payun, ti pengker, ti palih dieu, ti palih dieu. Cing belebah mana nu teu digoda ku setan? Belebah mana nu teu digoda ku setan? Ti luhur, ti handap. Tinggal ti dieu ku setan digoda bu, ti dieu digoda ku setan Pak, ti dieu digoda ku setan, ti dieu digoda ku setan. Jelema ditingkar ku setan, tapi aya anu teu digoda ku setan ti mana? Ti dieu. Ti luhur sareng ti handap. Ti luhur aya rahmat Allah, ti handap aya doa. Matak pikeun jalma nu puasa mah inna lis-shaimi la da'watan maturadu. Bagi orang yang puasa ada doa yang tidak ditolak oleh Allah. Naon sababna? Sabab puasa keur jalma mukmin mah setan ge ditalian. Sabab naon? Sabab jalmi aya doa di dinya. Malaikat ngajaga urang bu. Nu ngatur milik urang aya malaikat Malik. Nu ngatur janon umur urang aya malaikat Ijroil. Anu nepikeun ka nu ngatur sagala kehidupan urang malaikatna tos aya Pak. Jadi Allah mah masihan tugas ka malaikat. Ari katangtuanana mah tos aya ti Allah. Ngan ku malaikat aku Allah ditugaskeun ka malaikat anu bakal nuturkeun urang ka ditu ka dieu. Tah maka ibu berat hirup teh sebenarnya Pak. Aslina berat hirup lamun make iman. Naon sababna? Tong boro-boro papanggih jeung jelema. Urang bu teu kapanggih jeung jelema ge eta teh aya nu nalingakeun. Matak saur sim kuring mah CCTV mah teu pangaruh Pak. Nya. Pada ieu bu, pada dina tembok aya tulisan awas copet. Eta teh kumaha nu maca eta teh. Lamun dibacana ku copet eta teh copet teh bakal hati-hati maokna kitu eta teh. Nya. Lamun dibaca naku untuk anusian kacopetan bakal hati-hati kumaha sangkan teu kacopetan, tapi lamun dibaca ku copet mah beda deui. Sok urang tali ngedeui nya. Merokok membunuhmu cek saha? Saur saha eta teh Bu? Nya, da keur nu ngarokok mah teh pangaruh. Keur nu anu bari anu ngarokok anu maca eta teh keur bari kieu atuh Bu eta teh. Keur bari ngarokok, da teh aya pangaruh. Jadi kumaha anu maca? Mataknya lamun anu dibangun macana kuno ieu bakal kieu kesimpulanana, lamun dibaca ku ieu bakal kieu kesimpulanana. Matak kamari 2 tahun kamari mah ibu bapak rata-rata maraca ciri Covid dibaca kabehanana. Ciri jalmi kena Covid hiji eungap alasya
Abdi ge paning sok rada eungap langsung gebegannya batuk kering. Alah si abdi ge sok batuk kering nah. Kemudian ibu demam sekian ataupun sekian derajat. Alah abdi jami kabehanana Bu. Nah dan nu teu bisa maca mah sehat we. Nya, nu teu bisa maca mah sehat we. Naon sababna? Heuda boro-boro mikiran penyakit Bu. Ayeuna macana we teu bisa, makanya menyimpulkan sesuatu tergantung siapa yang menjaganya. Makanya bapak-bapak ibu-ibu, kedua, iman kepada malaikat apa? Ada tugas Allah yang diperintahkan kepada malaikat yang mengatur kita. Makanya malaikat ini selalu mengikuti kita kemanapun berada. Teh langkung di CCTV. Ya. Makanya bapak-bapak ibu-ibu di bulan Ramadan, kenapa Pak orang rata-rata balageun? Sok bulan Ramadan mah atuh da ngadak-ngadak. Ya. Ibu-ibu gitu kan ngadak-ngadak pan ngaji Quran teh unggal poe atuh biasana ge atuh ya hese rek ngaji Quran teh. Tarawih unggal dinten biasana ge tahajud teh hese. Tapi kenapa di bulan Ramadan ada peningkatan? Karena pada waktu itu panggilan keimanan menyentuh dirinya karena ada malaikat yang mengatur kita. Maka yang kedua al-imanu bil malaikat yang mengawasi kita setiap hari sehingga ada peningkatan dalam ibadah kita kepada Allah. Eta anu kadua, anu katilu al-imanu bil kitab. Tidak ada bacaan yang paling hebat, tidak ada informasi apapun yang paling hebat kecuali Al-Quran. Ibu, bapak, bade hoyong informasi naon dina Quran geus komplit sok. Nya, teu kudu milarian ti mana. Teu kedah milarian ti mana, Pak. Ieu mah ibu tinggal HP mah bisa euleun. Bisa leungit di mana ayeuna payeuna leungit bakal leungit jerona. Tapi Quran mah walaupun rasulnya sudah tidak ada, tapi ternyata isi Qurannya masih hidup. Kenapa? Karena tidak ada informasi yang paling hebat kecuali apa? Dari Quran. Mata kurang neangan informasi tina Quran we. Hoyong bisnis aya dina Quran Bu. Nya, hoyong sehat aya dina Quran. Cing sim kuring naros. Dina Quran anu disebut obat aya sabeureji. Kan? Ngan dua. Allah menyebut syifa di Quran cuma dua. Satu madu, dua Quran. Teh syifa nu kitu teh. Mata kalau mau diubar naon wae ulah lesot di dua ieu. Ya, mata Saul Ibnul Qayyim, Anda berobat kemanapun, Anda punya penyakit apapun, kalau Anda berobat tapi jangan lepas dari dua ini. Kenapa? Karena di Quran tidak ada kalimat syifa kecuali dua. Allah menyebut hiji madu, dua naon? Quran. Mata kalamun ibu teu damang hiji ulah resot ngilung ngaleut madu, nu kadua ulah resot maca Quran sakitu we. Sabab eta mah anu ngadamangkeunana. Ya. Ai urang mah mun teu mau ubar nu ieu teh asa teu afdol, ari maca Quran tara. Ya. Kenapa? Karena itu informasi yang paling bagus dan itu adanya di Quran. Dan Allah tidak membohongi kita. Makanya bapak-bapak ibu-ibu, hampir semua orang-orang yang kemarin kena penyakit itu kemudian saturasi oksigennya meningkat, rata-rata dia baca Quran seperhari. Baca Quran moal dinten. Da urang maca HP mau ngapoe sabaraha jam, tapi maca Quran mas kadang urang teu sanggup. Kenapa? Padahal Quran adalah syifa. Yang kedua adalah apa? Madu, Pak. Sok ibu tinggalnya. Lamun ibu bapak ngaleueut madu unggal dinten beda. Sabab naon? Karena itu adalah syifa bagi kita. Hampir semua yang kita lakukan, hampir semua yang kita inginkan itu sudah diberikan oleh Allah dan informasinya ada di dalam Al-Qur'an yang sudah dimaktubkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dinten we saayat, Pak. Tong seueur-seueur deui sadinten saayat. Nya. Alif lam mim tutup deui. Nya, isuk baca deui. Dalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin tutup deui. Cing kira-kira Quran tamat sabaraha tauneun? Kan? Mun sabaraha taun kinten-kinten. Lamun urang maca Quran Bu sapoe saayat sakitu we nya. Kenapa? Karena waktu kita atau umur kita tidak akan sampai. Quran mah moal tamat buku urang dikaji. Nya Quran mah teu tamat umur urang mah geus beak. Kuncinya di mana? Dua. Ya, tinggal. Namun aya jami nu teu damang, namun aya jami nu gaduh panyawat, kalau dia sudah melepaskan dari dua poin ini, itu akan menjadi persoalan dalam hidupnya. Karena apa? Karena tidak ada kalimat di Quran, kalimat syifa kecuali Allah menyebut dua. Satu Quran, dua madu. Toh. Ini dikit aja dulu ya Pak. Saya ngobrol we Bu ieu mah. Nya, ulah ngaji ngobrol we. Da jamaah mah dibawa ngaji sok ngobrol.
nya lamun dibawa ngobrol sok ngaji sakitu we tah eta bedana teh ibu urang ngaos banyak mangga aja ngarobrol we ibu urang ngobrol jangan ngaraji we gitu we ya. Kenapa Allah menyebut dua kalimat ini Pak? Informasi yang terbaik apapun ada di sana. Sok murang kali demam kapungkur di kumaha da enteng Pak. Simkuring nerangkeun di mana-mana punten nya. Bu, naon sababna budak baheula ararapet jeung nyaraah ka kolot? Sabab naon? Da kolot kapungkur mah lamun geus ngurus budak teh make hate. Sakitu we. Jarang budak ngalawan ka kolot, Pak. Jarang budak ngalawan ka kolot, jarang. Saya sampai tidak ataupun jarang menemukan ada anak suntak sentak ka kolot. Ayeuna budak ayeuna mah babari suntak sentak ka kolot teh. Naon sababna? Karena pola pendidikan kapungkur mah kolot budak 15 18 teu tara miluan seminar tara. Aya orang tua dulu Pak ngirungan seminar anak. Teu aya Bu, tapi naha budak balalager. Tah make kunci. Kenapa? Saya pernah ngobrol dengan seorang ibu yang anaknya 18 jadi ustad kabehanana. Bu, mak ari mah kumaha ngadidik budak ieu jadi ustad kabehanana. Jawabanna naon? Make hate we titipkeun we ka Allah dalinu mah budak manu Allah. Bagus sakitu. Nepikeun ka kumaha? Ah, mah masana baheula. Kelas 2 SD tapi aya nu jadi profesor. Tinggal Bu. Baheula mah kolot 2 SD, 3 SD, budakna jadi doktor, jadi profesor. Ayeuna mah bapana doktor, bapana profesor, budakna teu tararamat sakolana. Tah eta hebatna teh. Nya. Tinggal punya budak apet tinggal we kapungkur mah tuang dibeuweung. Budak tidak teu jijian atuh ka kolot teh. Naon sababna? Da tuangna ge dibeuweung atuh. Tuang di leup ka budak, dibeuweung leup ka budak. Budak da tara ngaralawan atuh. Nya. Sok budak ayeuna dibeuweung daekeun moal. Ah, boborah atuh Bu. Murang kali ayeuna mah eta teh lamun murang kali tuangna dibeuweung eta teh aya sumber anu disebut enzim panghebatna anu aya dina diri manusia eta teh kaluarna ti dieu. Makanya ketika anak itu makan kemudian dia dikunyah oleh orang tuanya dan dimasukkan kepada mulut anak itu tidak ada penyakit sababna make hate ngadidikna make hate. Sok budak tinggal ayeuna ku ibu boro-boro dibeuweung ayeuna mah dihuapan wae ulah ayeuna mah. Jadi munang kali teh bermasalah, lamun teh dibeuweung di kieu teh. Nah, sangu teh di kieu ku kolot teh tah. Nya, dikepeul-kepeul leup ka budak. Tos teh make uyah da geus asin leungeunna ge atuh. Tara diuyahan atuh Bu. Nya, sakapung Bapak uninga punten Bu. Kapungkur lamun hoyong ngecek hayam nogan jeung teh dikumaha dicolok. Dicolok atuh hayam teh kitu punten tuh di kitu dicolok oh nya cenah ieu aya nogan kitu kaluarkeun deui eta teh budak ceurik langsung mawa sangu eta teh geus tara kuku mah eta teh Pak naon sababna sabab nutrisina geus aya nutrisi enogna di dinya leup ka budak dasar rehat murang kali teh atuh karena apa karena emang Quran sudah menginformasikan makanya ibu maaf kata Rasulullah tidak boleh anak dilepas dalam pangkuan kita dalam 3 keadaan. 1 murang kali nuju nen dina Quran tos aya Bu murang kali nuju nen kudu 2 tahun lamun murang kali nuju nen dilepaskeun teu meunang si budak sok engkena teu nyaah ka indung bapana hatena sok misa mata lamun nuju ngenenan tamatkeun we teu keng dilesotkeun. Tak kapungkur mah Bu murang kali nuju di nenan dicacana ka mana we teh. Lamun ka warung dibawa ka warung bari keur disusuan. Lamun ayeuna aya tamu dibawa, ayeuna mah mun aya tamu ketrok budak ecageun. Nya, tah si budak teh hatena sok misah. Gentos ku susu sapi. Nyaahna jeung sapi. Oh, dah kitu, dah dinten teh ge aya unsur apa? Ada unsur hewani yang diberikan kepada anak kita. Makanya air susu ibu itu yajri majrodam, dia mengalir ke aliran darah. Lamun diganti ku sapi wayahna si budak bakal beda karakterna. Bener pinter otakna, tapi karakter budak bakal beda. Di henteu-henteu ge di dinya aya unsur hewani yang masuk ke dalam darah anak. Nya. Sopi 2, Bu. Nuka 2 saha murang kali teu keneng dilepaskeun ku Quran terus disebatkeun nuka 2 murang kali anu nuju di atuan nuju ka hampangan teu kenging mun budak nuju ka hampangan dina pangkonan teh dilepaskeun kedah tamat dugikeun ka dieu sok we urang mah tinggal budak jo ka hampangan diacageun we kade lamun budak mineng diacageun keur ka hampangan moal nyaah ka kolotnakeun sakitu we
kapungkur menuju ke hampangan di dieu we atuh budak teh bu wer kana baju ka dieu teu aya masalah tinggal dicuci we. Nabi melarang kalau orang sudah kencing tidak mungkin berhenti, kalau murang kali nuju ke hampangan tidak mungkin berhenti, maka cek Nabi tong dilepaskeun lamun murang kali nuju di ais teras anjeunna ka hampangan teu kenging dilepaskeun sabab budak bisi teu nyaa ka areupna. Ayeuna budak di paleper ngarah teu kakihan urang teh mata tong aneh engke kumaha urang geus kolot di paleper ku budak urang sakitu we tah eta hukum alam ngaranna nu kitu teh nya budak dipemper ayeuna urang teh bakal dipemperan ku budak urang teh sababna budak urang ke 1000 nepikeun ka teu bisa ngurus indung bapana akhirna kumaha atos we cenah siapkeun pemperna dipemperan we sabab naon dabonganna urang ge sok memperan budak bakal aya hukum alam anu bakal keuna ka urang. Quran sudah menginformasikeun nu kieu disebutna sunatullah nya model aya jelema sok nyeri hatekeun indung bapana engke teh bakal disedihatekeun ku indung budak-budakna teh Pak sabab eta mah hukum alam sakitu we soalnya geuningannya cenah mah ku si ujang nyeri hate tas si budak nu ieu teh bakal disirikeun teh ku budak deui manehna sabab naon hukum alam nu kitu sabab aya dina Qur'an. Tidak ada informasi yang tidak lengkap kecuali ada di Quran. Makanya al imanu bil kitab ku Allah tos diterangkeun model kitu. Emut kapungkur nuju pasantren nya aya dongeng eta teh geuningan ibu-ibu tos sepuh yuswa 70 tahun. Si ibu teh ngaleueut cai dina gelas. Tiap mawa gelas dieusian cai geprek ragrag. 3 kali ngageprek ragrag gelasna peupeus. Budakna jawab kieu, "Mak, urang gentos we gelas teh cenah." "Naon peupeus wae?" "Urang gentos we ku gelas seng." Diganti ku budakna ku gelas seng. Sabab cenah 3 kali gelasna peupeus ragrag wae. Inungna ngadoa kieu, "Ya Allah, jangan wafatkan saya sebelum saya melihat anak saya minum di gelas seng nu eta dina cangkir nu eta." Diganti ku budakna ku cangkir ngarah teu peupeus wae. Si indungna ngadoa, "Tong maotkeun kaula cenah sapanjang si cangkir nu ieu can dipake ku budak kaula." Akhirnya si orang tua ini semakin tua, dia belum meninggal, budakna nu ieu nu ngaganti teh gelas diganti ku cangkir ngagedean ngolotan. Ari pek teh manehna unggal dahar, unggal nginum, ngageprek sarua ku budakna incusi mah diganti ku cangkir anu tina seng. Katingali ku indungna ciramai. Bener senanya Quran mah. Naon anu dilakukeun ku urang ka batur bakal balik deui ka urang. Nu kitu sunatullah. Tah eta Quran ngaran. Kartos. Sakitu we Bu. Nya. Kade pa ieu? Ieu teh Bu. Ieu teh sibuling nerangkeun teh ilmu jiwa ieu teh. Kan aya budak teh ini kali tu ka dieu nya. Wah, ka luar negeri ka mana? Indungna mah tara dibawa. Sakalian indungna hayang milu teh. Entong mah cenah capek. Padahal hayang milu indungna teh. Ari jeung batur dibawa. Indung bapana mah tara. Eta teh kade Pak, teu karasa. Indung bapa urang teh nyeri hate eta. Dahar di restoran tara mawa indung jeung bapa. Tapi jeung batur mah dibawa we. Hiji waktu indungna nanya, "Jang, bawa tuh mah hayang pernah ngasaan dahar di restoran atusna da mah ge moal daharna naon atusna paling ge tahu." Tapi cek budakna, "Entong mas nah beli uihna capek sakitu we." Tah ieu teh bakal kabawa mau sunatullah begitu. Kartos Bu rada ngaharuleung ieu teh ya tah eta Quran ngaranna nya. Mata naon sababna puasa ya ayyuhalladzina amanu pakai amanu karena tihiji ti ditu hal dibongkar heula. Karena apa? Karena kalau dasarnya bukan itu tidak akan nikmat ibadah. Puasa ge moal nikmat lamun dasarna leungit tinu genep perkara Pak. Ibu ge bapak salat moal nikmat moal. Salat teh asa dilurusuh, salat teh asa urang teh dibeberik, nepikeun ka teu bisa wiridan. Naon sababna? Lamun aya jalmi nepikeun ka salat we teu mampu wiridan, beres salat teh eueuh waktu, tah teh kade boa teuing dasar nu genep eta leungit tina diri urang. Nya. Udah nguping adan bulan Ramadan, Pak, cobi bulan Ramadan nguping adan kan bunganya. Ngadenge adan teh tuh Allahu Akbar gepeg. Alhamdulillah. Ini asana teh unggal adan teh asa magrib we Pak. Ya, mata kayak aki-aki teh atau begitu Allahu Akbar jo langsung minum. Abah ieu mah asar. Nah asa magrib adana heuh dasar rua adana. Hari bulan Ramadan mah dah kitu.
Tapi apakah adan ini akan terbawa terasa kenikmatan ini sampai nanti Bu, ketika sudah beres Ramadan ngadengi adan sarua teh gegebeganana. Tah eta iman teh eta sozim kuring ge. Lamun anu iman mah kabawa we Pak si gegebegan adan teh di mana lain bulan Ramadan ge anger we dina hate teh. Nguping adan teh gepeg. Naon sababna? Aya iman. Ya, aya iman. Wajilat qulubukum. Jalmi anu iman mah lamun dibacakeun ayat-ayat Allah, dibacakeun kalimat-kalimat anu Allah eta teh wajilat qulubukum. Hartina lain di bulan Ramadan hungkul. Tah eta kunci al imanu bil kitab. Sakali deui. Bapak Ibu, bade bilarian bab naon? Dina Quran tos aya. 6.660 ayat rek nerangkeun naon aya sadayana. Tok dinya hiji deui punya urang contohan. Ulah lami-lami ting sampai jam 5 we. Tok lami-lami ting ngaji mah. Aya pengajian 3 jam. Naon anu asupna tuh dalieur kana otak. Nya. Ustad ge 3 jam atuh jo. Koneng hideung ustad teh. Lalawara hari bapak atuh nya. Sok kitu Bu, urang contohan hiji deui ngarah gampil we. Lamun budak hayang soleh, ajarkeun Al-Fatihah ku indung bapana. Tong diajarkeun ku guru ngaji. Sakitu we. Quran itu teh Pak. Kenapa? Karena Al-Fatihah disebut Ummul Quran. Naon sababna Al-Fatihah disebut Ummul Kitab? Ummul teh indung teh rasanya ahna muncul. Mun budak hayang mikanya ka urang ajarkeun Al-Fatihah ku urang. Tanya murang kali urang, apal Al-Fatihah kusaha diajarkeunana? Lamun ku guru ngaji sok di budak, sok napal dina otakna, nu ngajarkeun Al-Fatihah mah teu leungit Pak. Matak sim kuring sok ieu di mana? Omat Bu, Al-Fatihah mah mun bisa ajarkeun ku urang tong ku batur sakitu. Sabab Quran menyebut Al-Fatihah ummun teh indung. Si budak teh sok bager eta teh. Lamun Al-Fatihahna diajarkeun ku urang, ajarkeun genep langkah anu atuh 7 langkah nu aya dina Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Da teu lila atuh Pak ngan 7 ayat matak Al-Fatihah mah diulang-ulang tiap salat. Sabab eta teh pendidikan nu paling tinggi. Ya, eta Quran sebagai bahan informasi. Nu kadua madu. Ya. Oh, kade Pak madu mah siga anu dianggap enteng. Matak aya jelema kieu, cenah madu malin ngubaran. Eta mah sanalin teu bisa ngubaran. Kade tong dianggap enteng. Di Quran cuman madu yang disebut syifa. Matak lamun ibu dilanong naon wae selipkeun madu Pak. Kenapa? Saya menjamin seperti itu. Karena saya belajar di Thailand, belajar madu. Madu itu ternyata dikaji oleh profesor-profesor di luar Islam dan ternyata dia mengatakan Quran hebat katanya, sudah menerangkan bahwa ternyata luar biasa. Mata kalau Bapak nyeri mastaka, Bu, puntennya ya, Bapak Ibu, ngaliatlah dong ti dokter sarangan ku madu. Ya, Ibu, ayeuna gaduh panyawat jantung. Mana tau ngaliat obat ti dokter sarangan ku madu. Sok sakitu. Sisu mau ditanya urusan naon, pokoknya mah kitu we, dina Quran mah kitu. Mata kamari Ibu Bapak hoyong uningat teh, orang Indonesia rata-rata nu karepit da teu aya lanongna teh aya, tapi na darah ramang sadayana. So, geuda, da teu aya lanongna. Tapi darah ramang sadayana. Naon sababna? Sabab urang Indonesia mah gaduh keyakinan anu ngadabangkeun mah saha? Tah eta. Aya da dina naon? Dina Quran. Sok eta we heula sakitu. Saberiji tah? 3 ya. Jadi saya ulangi ini. Booster yang paling hebat bukan vaksin. 3. Nya ge ibu divaksin tetap bakal benang kene lamun 3 teu aya. Nu kahiji naon? Bobo cing tibra booster tah. Tidur yang nyenyak itu booster Pak. Ini yang ngomong Profesor Herbal. Kata seorang profesor herbal, kalau Anda ingin booster, maka tidurlah yang nyenyak. Karena tidur yang nyenyak itu adalah booster yang paling hebat. Maka ayeuna aya anjuran bagi orang yang ingin mudik, dia harus booster. Sare we di Jakarta nepikeun ka Tasikmalaya geura sok. Ya, eta teh langsung tos booster. Dari mana Ustaz dalilna? Quran surat Al-Kahfi. Ashabul Kahfi tidur 309 tahun, bangun tidur seger. Kenapa? Karena Quran sudah menyebutkan bahwa ternyata booster paling hebat adalah apa? Tidur yang nyenyak. Matak tinggal mun salaki sare wae Bu eta teh alhamdulillah eta mah teu kudu divaksin eta mah. Ya, teu kudu divaksin insyaallah eta mah. Naon jag-jag eta mah naon sahabat da sare wae rek benang kumaha tuh. Ya, matak punya dina Quran dina hadis kan aya la yabul lada fil ma'i daib, tidak boleh kencing di air yang diam. Betul kan?
Kenapa? Karena kalau kencing di air diam itu akan menguap bakteri, itu akan menguap apa? Virus. Matak jami lamun cicing wae babari kena ku virus. Matak jami mah kudu liar, ngarasehat. Matak virus lagi lieureun ari urang acolok-acolokan wae mah. Ya anu kamari teh nu kararina teh nu saricing ibu ari ibu. Nah meuni ngajaran tul we kieu jauh pada renang we. Nah anu liarkan itu ka dieu mah ngadon sarehat. Coba geura anu gelo ibu di masker teu. Teu jararag udah anu gelo meleulepangan wae atuh. Kaditu kade virusna ge lieureun ningalian mah. Sababna kenapa? Karena ada di Quran, ada di hadisnya. La yabullana fil ma'i daim. Kalau orang diam maka dia sumber penyakit. Kalau jalmi ucalak-acolok kaditu ka dieu yuqallibu datal yamin wa data shimal. Moal asli eta mah Quran anu nerangkeunana, hadis nu nerangkeunana. Ibu ge dieu di masker tos pabeulit, da lieureun ka virusna ge atuh. Coba geranya aya nu dina gado, aya nu dina beheung, da ceuk virus teh cing puguh atuh mun erek-erek mun moal-moal. Ya. Ya apa? Ulah serius teuing Bu anu ka dieu mah. Santai we. Ya, ulah serius teuing. Menda urang mah alhamdulillah. Nu penting mah sehat lah sakitunya. Ya eta Ibu Quran ini, Quran yang menerangkan. Jadi yang ketiga al-imanu bil kitab. Yang keempat al-imanu bir rasul. Jadi itu dasar-dasar ya ayyuhalladzina amanu teh dugikeun ka kieu. Ustadz bagaimana cara mengaplikasikannya? Cobi ibu bapak lebet ka jaman tinggal sampean naon anu kudu dilengkahkeun kiri keluar lebet ka masjid keluar sok cobian praktekeun lalawora teh doana mah babari asup ka jaman Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubaisi tapi naha doa eta boro-boro mikiran suku doana we teu dibaca. Da sampean mah ngalengkah lamun doana aya, lamun doana dibaca, lamun doana teu dibaca mah da sampean hare-hare atuh. Tok ibu tadi lebet ka masjid ka dieu, dapan apa doana mah Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Begitu hilang doa itu, kaki pun tidak akan ataupun kaki pun tidak bergerak yang kanan. Kenapa? Karena sampean nu eta mah kumaha doa. Doa aya sampean ngalengkah, doa teu aya moal sakitu we. So, boro-boro ibu rek kajamannya sampean kenca keur kabelet mah ngagajel ge duanana sampean teh boro-boro naon sababna geus kita mikiran doa deui karena apa? Karena yang paling pokok adalah apa? Inilah Rasul sampai mengajarkan sedetil itu. Ini Rasul sampai mengajarkan sedetil itu. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Al-imanu bir Rasul, iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu kunci kekurangnya ya digambarkeun heula ku urang digambarkeun heula ya dan ini bagus sekali kalau saya memahami Rasul itu sangat luar biasa ya tinggal saur medis Bu saur medis teu kenging tuang sate acan bobo bisi seueur panyakit saur nabi teu kenging bobo dina kaayaan patuangan kosong cing kira-kira rek nuturkeun nu mana sakitu we. Ya, tidak boleh makan ya sebelum tidur. Nanti begini. Cek Nabi temenang dahar, lamun patuangan kosong. Cing bade nu mana? Nabi mah tos jelas kayak wahyu Bu. Ieu mah cantang tuh. Matak sim kuring kantos ngobrol jeung dokter. Ustad, anu ngarokok belum tentu pondok usia. Yang merokok bisa panjang usianya. Apabila apa? Apabila dia merokok katanya tara ngamodal, milu ngarokok nu batur, sok panjang umur nu kitu mah. Naon sababna? Sabab manehna bahagia ngarokona kitu Bu. Sabab lamun manehna ngarokona tara mawa tara meuli eta teh bahagia. Jadi panjang umurna. Seperti ibu-ibu botrang. Aya geuningannya nu ibu ieu mawa ieu. Aya nu tara milu antara mawa naon tapi milu dahar tanu ieu nu panjang umur. Naon sababna? Karena dia bahagia. Ya, ini dia bahagia. Saya tidak mencontohkan yang ini, tapi kuncinya di mana? Rasul mengapakan begitu. Makanya kata beliau ada tiga keadaan yang tidak boleh perut kosong. Satu, ketika berhubungan suami istri tidak boleh perut kosong. Jawab Nabi. Karena harus sifat. Kenapa? Supaya nanti spermatozoa dan sel telur berkualitas. Kalau makanya kenapa ketika puasa di bulan Ramadan itu dilarang berhubungan? Bukan saja itu syariat, karena secara ilmu ternyata berhubungan ketika kosong patuangan itu tidak berkualitas ke libidonya. Makanya oleh Rasulullah diajarkan tekenging hubungan nuju kosong patuangan. Nuka dua, tekenging bobo nuju kosong patuangan. Dua, bobo ge tekeng nuju kosong patuangan Bu. Ya.
lalawora ibu geraba di bobo terus 04 tuangan dapat beulir atuh dina otak teh beurit ragrag we siga tukang sate sakitu nya tah cita aya beurit ragrag eta teh bukan dangu naon we kenapa karena Rasul bagus. Yang ketiga yang tidak boleh ketua ataupun yang tidak boleh ketika menerima nasihat kalau bisa dia harus bari atau harus apa harus isi perut. Makanya ketika menerima nasihat kalau perut kosong itu tidak akan lama, berbeda dengan ketika dia perutnya isi. Begitu cek Nabi diajarkan mata ibu bapaknya tinggal ustad mah tingali menerangkan teu ngagayem nanaon ibu-ibu mah ustad keur ceramah ngagarayem nya tah eta we sakitu eta teh artina naon sehat gitu teh nya eta disebut sehat teh enteng sakitu we nya. Makanya hadis atau Rasul itu mengajarkan kepada kita sesuatu yang sangat simpel. Punten sakali deui anu berat mah lain nuturkeun ka hoyong Nabi, nu berat mah nuturkeun ka hayang urang sok sanajan Nabi nerangkeunana beda tah eta nu berat mah. Ari keur hirup inung bapana tara gedagu silaturahmi ari geus maot ngahaja ka kuburanana keur aya mah inung bapana tara dilayat begitu maot dilayat rutin gedagu atuh mun bade ngalayat mah keur aya keneh ibu ramana ngarah jelas ngadoakeunana jeung dibinta doana ge kaluar langsung doana ari tos teu aya kakara dika-dika ditu. Makanya Rasulullah bukan tidak boleh berziarah kubur, malahan dianjurkan oleh Rasulullah berziarah kubur. Fa innaha tudzakirul maut, dengan catatan satu dia mengingatkan mati. Tapi lamun ziarah ukur selfie ta eta mah wayahna we teu nyonton Nabi. Ya dari kuburan teh ngado di pararoto gerajeng kuburan nya. Di ditu teh lain ngadoa, lain ka Allah teh ngemutkan maut ka urang. Tapi itulah ibu gambaran Rasul mengajarkan sesuatu yang sangat simpel kepada kita. Seperti cita dan 4, 5 sok da 2 deui lah beres nya. Jam 5 beres. Al imanu bil qada wal qadar. Tinggal Bu. Iman kepada qada dan qadar Allah. Kenapa? Dasar orang puasa harus ada al-imanu bil qada wal qadar. Dasar orang saum, dasar orang ibadah apapun. Ya ayyuhalladzina amanu, 6 prospek dalam hidup kita harus dibangun. Dan diantaranya adalah apa? Ada al-imanu bil qada wal qadar. Ibu bapak pernah dengar cerita saya dulu ketika saya pengaji. Ya, aya murang kali, aya ibu-ibu bapak-bapak ceurik Bu payun nasi kuring, ngagegeuk jam hampir 2 jam. Naon margina? Margi murang kalihna 2 tahun katabrak. Jepret pupus si budakna. Si ibuna kieu daunga dinten teng teuyeun Allah mah cenah. Budak keur memeujeuhna cenah ku Allah bet dicanak padahal mun bisa matong budakna cenah. Abdi teh ustad ieu teh cenah keur resepna budak 2 tahun atuh Bu keur capetang nemeh keneh tiasa ngaton mapah ku Allah dicanak. Salama sababaraha sasi si ibu ieu teras we ngocoblak nyarios ngewa ka salakina sabab naon keukeuh si budak teh maot ku salakina. Tah Pak lamun teu aya al imanu bil qada wal qadar ieu teh bakal capek. Akhirnya sumping ibu kunaon ustad abdi teh senang ngewa ka salaki ieu teh hampir sababaraha bulan abdi teh ngewa cenah ieu teh naon sababna pun anak 2 tahun katabrak. Jadi nuju atret mobil jebret budak kapupus itu. Saur sim kuring teh ibu punten nya ieu bisi salah ustad dina Quran aya asya an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wa asya an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boa teuing ieu teh budak ku Allah dicanak teh hade numutkeun Allah. Sabab ieu budak lamun ieu dewasa ibu boa teuing ieu budak doraka, ibu boa teuing moal bisa ngurus ieu budak. Mata ku Allah teh leutik keneh geus dicanak. Tidinya mulai wis ibu teh ngaulang. Oh ustad berarti Allah teh nyaahnya ka budak abdi muhun sabab ieu budak lamun nepikeun ka dewasa buat teh ibu sanggup jeung bapak ngurus ieu budak. Ieu teh budak teh buat teh pidorakaeun matak dicanak ku Allah da Allah mah maha uningan. Tidinya kakara jepe. Lamun teu iman ka qada jeung qadar beres. Jangan moal narima model kitu. Tah matak ibadah mah kudu al imanu bil qada wal qadar. Tampi we geletuk caroge ngantunkeun ibu gampil memahaminya. Kok mau lalaki mah panya da tara hese Bu dikantunkeun ku bojona karalem we lalaki disugan kumaha ibu-ibu mah aya nu 2 tahun 4 teu liren nangisna teh lalaki mah moal 2 minggu ge geus eureun ceurik malahan aya nu teu ceurik
nya bojona eta ngantunkeun da teu nangis atuh Pak. Kitu we bapak senapan mamah maot teu ceurik nugasna teh yang ceurik kitu. Budakna teh amak tah da ningali bapana teu ceurik punya siksa ku budakna ceurik we. jadi cerikna teh lain ku sabab sedih ditinggalkeun ku pamajikanana, ku sabab ku budakna disiksa dan ningali batur ceurik ieu henteu. Da lalaki mah hese rek ceurik. Naon margina? Karena laki-laki tidak seperti perempuan. Contoh, penciuman suami semakin tua semakin menurun. Penciuman istri semakin tua semakin terus tajam. Itu bedanya, Pak. Mata caroge, nah hasil riset internasional apabila ada suami yang sering kentut di depan istri itu menunjukkan dia sudah lelah berumah tangga dengan istrinya. Jadi lamun aya caroge payunan urang sok mineng hitut, tah eta teh Bu, eta teh geus capek rumah tangga jeung urang. Mata payunan urang teh pletak. Tah ibu tong amek eta teh. Kenapa? Ibu tidak perlu ngomong. Bapak sih mun hitut teh bau. Henteu baeun lalaki mah. Naon margina? Semakin tua penciumannya semakin menurun, sedangkan perempuan semakin tua penciumannya semakin tajam. Tuh eta jadi kurang kumaha angkat sakinah mawadah warohmah beres teu kudu diprotes. Ibu tinggal nyesep teng salaki mah ngaluarkeunana keluar energi, urang mah tinggal kieu tatap langsung ibu serap. Nah, urang teu enteng. Atawa bapak-bapak ibu-ibu berikan sesuatu yang terbaik, karena semakin rumah tangga lama semakin Allah turunkan dan Allah taikan dalam sesuatu yang kita tidak tahu. Pendengaran istri Pak lebih tajam kalau semakin tua. Penerangan laki-laki semakin menurun. Mata istri mah beuki ka dieu teh beuki sagala kadenge. Oh tinggal awewe mah tuh segala kadenge. Tatangga meuli TV can tepi tipina geus nepi ka dieu kadenge Bu. Tah eta awewe mah mata alhamdulillah nya da lamun digugu ku urang Bu da rumah tangga moal alami moal nang urang untung ngaji jadi we apa teori-teorina nya. Mata alhamdulillah al imanu bil qada wal qadar. Sakali deui lamun cek Allah sae cek urang awon eta teh tuturkeun ka hoyong Allah. Lamun cek Allah teh awon cek urang sae tuturkeun ka hoyong Allah. Ta eta disebut al iman bil qada wal qadar. Terakhir. Coba. Ngadangu terakhir teh aduh. Alhamdulillah terakhir. Beres berarti ngajinya. Al imanu bi yaumil akhir. Iman anu kagenep nyaeta iman kana poe kiamat. Sabab ayeuna aya jalma teu percaya sabada maut hirup. Eta we sakitu. Ayeuna teh jelema keur diuji. Loba jelema geus maot teu percayain hirup. Tah ibu puasa teh, bapak saum teh bakal karasa berkualitas lamun aya genep. Hiji iman ka Allah, dua iman ka malaikat, tilu iman kana kitab, opat iman ka Rasul, lima iman ka qada qadar, lima ka genep iman ka poe akhir. Lamun nu ieu aya engke bakal ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam ya ayyuhalladzina amanu idza kumtum ila salat. Semua diawali dengan kalimat iman. Sabab anu genep ieu kudu diaplikasikeun heula ngarah engke nikmat dina mayunanana. Nah teu nikmat ibadah suap puasa sabab nu ieu kosong. Nah teu nikmat urang keur salat sabab nu ieu kosong. Makanya ibu-ibu Quran kurang lebih memanggil kalimat amanu 75 kali dalam ataupun diulang-ulang oleh Allah, dan itu dipanggil dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu. Hampir semuanya bab ibadah. Kalau bet ke umroh, kalau bet haji dipanggil ku Allah ya ayyuhalladzina amanu. Naon sababna? Sabab engke haji jeung umroh moal nikmat lamun teu aya dasar iman kanu genep nu tadi. Kumargi kitu ibu-ibu bapak-bapak, mudah-mudahannya dina sasi Ramadan ayeuna Allah masihan panjang iswa husnul khotimah. Anu kaduana Allah masihan kesehatan sareng kaafiatan ka urang anu engkena teh insyaallah ieu teh bakal jadi bahan ka urang sadayana. Urang doakeun Indonesia enggal normal, sararehatnya dahawa tos ayeuna tos sararape, tong boro-boro ilmu medis, tong boro-boro ahli kesehatan. Ustadz ge capek nutur-nutur covid deh. Makanya sekarang ada informasi yang baru, ada virus baru namanya Delcron. Delcron ini adalah dia itu anak dari pernikahan Delta dan Omicron, dan ini bermutasi di Prancis katanya. Nya urang doakeun mudah-mudahan sakinah mawadah warahmah.